Jadi disyaratkan bagi seorang suami yang menolak istrinya dengan menggunakan lafaz sore, eta lafazna kudu pepek. Aya fiil, aya fa'il, aya maf'ul. Kalau yang digunakan berupa jumlah fi'liyah, maka ulah katinggalan maf'ulna seperti tolak tuki. Tolak fi'il tu fa'il ki maf'ul be. Ya fulana cek salakina teh hei nyai fulana tolak tuki kuring nolak kamane. Itu jadi kumaha lamun menyebutkeun tolak tu wungkul padahal samemehna teu aya dalil, maka teu sah nolakna. Teu sah. Seperti si lalaki ujug-ujug nyebutkeun tolak tu kuring nolak. Pamajikanana ulang hilem bae. Kuring nolak, tapi teu disebutkeun maf'ulna, maka fala yaqau tolak henteu tumiba. Karena teu jelas. Saha nu ditolak. Ku disebutkeun. Begitu pula kalau pada tolak menggunakan jumlah ismiyah tarkib mubtada khobar, maka mubtadana kudu dibawa. Seperti make kecap anti tolikun. Hei fulana, anti tolikun, kamu katolak. Maneh katolak, itu sah. Tapi lamun ujug-ujug tolikun, lapan anti nate dibawa itu teu sah. Lamun memang daya pertanyaan. Atau kamu lamun ke wungkul mah ya fulana anti. Ya fulana anti. Wah. Palauna wa ahadahuma lam yu'asir. Kumaha lamun eta maf'ul atawa mubtadana diniatan dina hate lam yu'asir. Itu tuh bisa napakan, artinya tolak terjadi karena nolak mah lain bagian hate, bagianana ucapan. Aya salaki nolak ka pamajikanana hanya nyebut kieu tolak tuh. Digedan baik babaturanna. Geuning maf'ulna teu disebut hanya dalam hati. Maka lam yu'asir, tolak tersebut yang bisa jadi. Atau nyebut kieu wungkul toliqun atau mutallaqatun. Lapan antina teu kabawa mubtada hanya mutallaqatun. Cek babaturanna mah, jadi ujug-ujug mutallaqatun sasi nu ditolak. Itu rahasia, ada dalam hati nu ditolak. Pan eta obat. Iya, saya tahu itu obat. Mubtadana ka manakeun mudmar. Disimpan. Muqaddar kira-kira di mana di awal. Itu kan manakeun mubtadana di jero hatekeun. Macana ditolak, dina jero hate iya. Kemarin dia ada di depan mata, sekarang hanya ada dalam hati. Nah, itu tersesat. Karena maf'ul atawa mubtadana perlu disebutkan. Illa in sabaqa dikruha bisu'al, terkecuali memang ada dalil sebelumnya ada permintaan, berarti eta mah jelas sah tolakna. Seperti ayat jama ngomong toliq imra'ataka, mang tolak pamajikan maneh. Tuluy eta salahnya bukan tolak itu lapadekina disimpen itu masa karena memehna aya permintaan. Tolak pamajikan maneh, berarti itu kan dalil. Di mana salakina nyebutkeun tolak itu berarti moal kasahade nolakna ka pamajikanana. Ngan pamajikanana teu disebutkeun karena tadi entos disebut. Eta masa karena memang aya pertanyaan. Atawa fawwadhu ilaiha bi taliqi nafsi, atau umpamanya ada seorang laki-laki yang menyerahkan tolaknya kepada perempuan, kepada istrinya. Seperti Jaid boga pamajikan ngaranna Melati.
tapi rumah tanggana teu harmonis. Tuluy melati menta supaya ditolak. Akhirna cek salakina melati bisi maneh hayang-hayang teuing mapopegahan tos mangga kuring nyerahkeun tolakna bisi rek nolak sorangan mangga kuring geus nyerahkeun gratis tanpa kudu dihulu tanpa kudu dibayar gratis mangga sok. Salakina geus masrahkeun tolak akhirna cek pamajikanana tolak eutu mohon kuring nolak teu disebutkeun nafsi itu sah karena memang awal nage entos aya perbicaraan sareng salakina. Jadi lamun cek salakina sok maneh erek nolak sorangan mah mangga kuring geus dipasrahan tolak akhirna cek pamajikanana tolak teu disebutkeun nafsi itu sah berarti tolakna karena memang memehna aya pertanyaan aya dalil. Karena benar hukumna maf'ul dibuang lamun tos jelas. Sama halnya benang mubtada dibuang di mana-mana tos jelas. Nya kitu oge khobar. Benang dibuang di mana-mana tos jelas. Cuma cek alfiana. Ayo. Cekal pihana bahwa ngabuang mubtada hukumna beunang lamun sakira-kira tos jelas. Kumaha cek mubtada cekal pihana? Contoh ayat jama nanyakeun kaifa Zaidun, bagaimana kabar Ki Zaid? Kan cukup urang nyebutna sihatun. Sehat itu ngabuang naon? Ada asalna Zaidun sihatun. Atau bagaimana kabarnya Ki Zaid? Maridun. Sakit. Itu asalna kumaha? Zaidun maridun. Ngabuang mubtada kana tos jelas aya pertanyaan. Maka dina bahasa tolak teh beunang ngabuang mubtada lamun memang aya pertanyaan atau permintaan. Berarti tos jelas aya dalil. Eta masa walam taqul nafsi fayaqau fihi ma. Dalam contoh dua tadi itu tolak bisa sah. Wa tarjumatuhu lan terjemah tolak ae mustaquma tegese mustaqe barang dukiro kang den tutur apa mas bil ajamiyati kelawan bahasa ajam patar jumatu tolaki mangka utawi terjemah tolak iku sorihun kang pertela alal madhabi nah tapi ing atase madhab kang den pilih wa tarjumatu sahibai hilan utawi terjemah kang ngancani karone lafadz tolak iku sarihun kang pertela aidon alemani alal mu'tamadi mungguh kaol kang mu'tamad wa naqala lan wisnukil sapa al-adra'iyu Imam Adra'i anjam'in saking ulama akeh al jazma ing mesti bihi kelawan sore atau bihi kelawan mu'tamad bihi kelawan mu'tamad. Kata kemarin bahwa lapad sore dalam tolak hiji nyaeta lapad tolak, kedua lapad firoh, katilu lapad siroh. Nah sekarang bagaimana makna daripada lapad tersebut? Apa terjemahnya pun itu termasuk tolak sore? Termasuk. Artinya kalau ada seorang suami yang menolak istrinya dengan menggunakan terjemah dari lapad tolak, terjemah dari lapad firoh, terjemah dari lapad saroh, maka bahasa tersebut termasuk tolak sore.
Contoh terjemah tina lafaz firaqun teh megat. Tah lamun aya salaki megat pamajikanana ku bahasa Sunda karena orang Sunda, berarti terjemahna maka bahasa tersebut termasuk bahasa sore. Seperti cek salakina, ibuna kuring megat ka maneh. Bahasa megat itu berarti tolak sore jadi. Atawa ibuna kuring ngalepaskeun maneh. Itu bahasa tolak. Atawa ibuna kuring muculkeun. Mutuskeun geus maneh mah geus diputuskeun ku kuring, diputuskeun. Teu hubungan naon-naon. Itu tina tolak firaq sarok. Maka terjemah dari lafaz tersebut kaasup kana tolak sore. Kana tolak sore. Jadi lamun aya salaki nyebutkeun kuring nolak, kuring megat, kuring mutuskeun, itu terjemah dari lafaz-lafaz tersebut, maka itu termasuk kata tolak yang termasuk kategori sore. Maka tolak jadi tanpa kudu diniatan. Karena terjemah dari bahasa sore, maka terjemahnya pun itu termasuk sore. Tolak bahasa sore. Pengertian dari tolak pun terjemah dari tolak, baik terjemah dengan menggunakan bahasa Indonesia, bahasa Sunda, bahasa Jawa. Kalau memang terjemah dari lafaz-lafaz tadi, maka terjemahnya itu termasuk tolak sore. Lamun urang Jawa tama umpamana pulo naon megat sampean, itu termasuk tolak sore. Pulo nolak lamun urang daerah Cirebon pulo nolak kon. Atau itu Bumi Ayu si Asep Bang Asep pulo nolak kon. Nyong atau nyong bener lah pulo iya. Pulo mah halusna. Pulo nyong. Nyong nolak. Nyong megat kon. Nyong megat kon. Berarti kasus tanda tolak sore. Langsung pemajikan monyong itu termasuk tolak sore. Wa minhu Bismillah.